Kecapihing pratapan harga belah ingi pegawan Bagas Pati kang lagi yang ngomong-ngomongin kang putra setunggal jal istri namene pun Endang Pujawati patutan seking garwa bida dari hingkang nami Dewi Pujasmuti hingkang samang kesampun mongsu angga kesana warang genang ane panjang sininggi sabda uninga iya sabda uninga wala pake ening asyai iya tining asyai uasi
aja betara. Ingkang sesangka iya ku nyar mangrengga rumining uri makin tanpo sir ngalep ingkang humalir mas kurupe ingelang lima ras mas kurupe ingelang. Atuh Gusti, tekian sarwa manik jawinya sinawang saksa sekar nesu. Uji siwala saline pusala. Are ki pangringgit begawan Bagaspati lenggah ing pacabrakan kadhep ingkang putra Ewi Pujawati senajan begawan Bagaspati wujude dirupane buta ananging pinandita mangga kersana den iramana. Jaga Dewa Betara jaga Dewa Kang Pramadita. Geus Pujawati anak ingsunku dewe. Anak ama bebelahan nyawa ama ucu. Singkat di sing deket diukna iyo amarek cacarita nu unyuk sumangga ramah pegawan sumangga putra dalam ngaturaken semah pangabekten dateng salira patuka dalam mugia katampi aduh nah, ayaku kayung yunting kelucu tenung diterima pangabakti anu gelis kuama moga-moga bayi hidup sing ayat dina kasalametanu dawuh timalan nanging bisa gedengen eta ama now putra dalam tengaraos kaget binarung ruas aik itu rehing tenging pangangkir salira jeng rama bangun anu rusuh ayah naon ama mual pati dicalukan atu ariwah kepentingan manu kio ya geraya ucu. Amate sanajan geus kolot panon geus teu pati awas juli geus teu seukeut dengena tapi panon hate mah awas nepi selemus jajantung nyuaykeun lalang sehate cara upamana ayeuna amane nyuk kayaan di mane asa beh dayu teteh nyoan teh. Nugalis teh bangun nuker kalebuhna laut kabing. Kakeumna sagara katine. Bangun nujara rawuh paninungan teh. Kawas aya nu dipieling. Atina kitu necingpok bejakeun ka amanaon nu dipikiran teh cu. Olang angang rus. Mikang sapi san awulan mega puter olang-olang angang resmi kang sapi san ya kaewuh
ia kaewukan atu Gusti. Amatuking lara ia tenati mira ati ini. Kira Sulendra katona pawarasa. Kangjeng Rama. Now, bangun sedih ke tu teteh nyawan teh. Sadawuhan laras, henteu geseh tina naon nu kiwari nuju karanapan ku putra dalem. Tugani. Teu nyalahnya ai pamaledog kolot mah. Cingpok atuh naon nu dipikiran teh cu. Barina getong sok ngukut kabingung miara kasusah. Bisi ngora-ngora huisan ke. Ama. Now, cu. Mual benuh upami diuningakeun. Nah, make jeung benuh sagala. Mapan baya kolot mawadahna sagala pananya anu jadi anak. Cong, cincong. Pok-pok kainya. Pok, atuh kainya bejakun kama. Ama. Sayak tosna putra dalam tenuju kasengserem. Kasengserem ku naon? Kasengserem ku impenan. Ay. Baru keur kasengserem ku impian. Naon nu kaimpi teh cu? Putra dalam teh ngimpen ngalambang asmara. Sareng hiji satria kaset teh ama. Aduh. Tuluy kumaha cu? Tah saparantos nangimpen kitu. Hate teh nalangsa. Menyawang kanu angang hate teh sumeblak. Wah, sareng kagagas. Mun wanci peuting geus nyaning bulan ngemprai nerawangan. Sorotna bangunnya angan kana kahayang merasa. Mau nyawang bentang baranang kicep na ngagali papeneman ati. Nguping sorat cicir anu nitir bangun ngawi sedih. Sami sarang hate putra. Ngukiwari kermu sumedeng kingkin. Duh, ama. Pikir lagi hayang panggih sumur yang kasatria nu penak dina impian. Tubah. Bat. Aduh gelis anak ama ulah rewas ulah bimbang. Sumawona rejeng hariwang. Sapa berasa nuker karana panteraksa kabagjaan anu asli. Paparin ti Gusti Yang Witu. Rasa anu kudu karanapan ku satiap insan. Boh awewe atawa lalaki. Tahita hartina hidup teh geus cukup. Sawawa dewasa. Nguning naratas ambahan hirup. Gulis. Nuhun ka Gusti. Anak kaula geus tepi kana kalepanang tuan. Geusan ngojayana sagara kahirup uripan. Nugas jadi wajib di alamanku setiap insan. Eus, si ngerti cu. Kapan ieu dunya teh dihias ku dua papasangan. Seperti bulan jeung panon poe. Beurang rejeng peuting. Awewe jeung lalaki. Nu baris nulikeun kahirupan jeung ngaramekeun ieu dunya. Arti nusa ujradna eta impian, Lis. Hidup tegus kakait asih ka iwat liat ku satria nu dina impian. Ngan baik il ucu. Nahanya eta satria teh aya jirimna. Atawa ngan saukur totonen yen hidup geus mangkat birahi bae. Ama teu bisa nangtukeun sabab hidup pangihna dina alam nu samar-samar.
Itu. Itu aman itu. Tetela ama yakin Satria teh aya jamina. Nyebut yakin ayana teh teu kudu meh kapele ku kakak sepana nana bae mah. Itu aman itu. Nya. Tapi ari geus kitu kudu dikumaha atuh? Nyuhunkeun dipanggilarikeun masing dugikeun ka kapenak. Bawa ka dieu. Leres soyong tepang. Ari geus panggi geus wawanuhan, tuluy rek dikumaha deui. Ama, ama mah piraku teu ngartos. Aduna aya ku lucu mimiti natina ngimpi Cek cohag nama gulis. Gulis tegas sayang boga nupura ngabelaan. Kursuli titip kendiri silipikanya anggoning hirupku melenang di alam iu. Tapi lis, datu gampang neangan jalman usarupa. Seperti anu di dina impian mah. Cing, kumah dedegan anak eta jajakate. Dedeg banget deg nama jangkung tu. Penek ting teu sedeng we ama. Pas we kitu tah. Ke. Kumaha buukna? Buukna. Buukna cenah rambutna kumaha? Nah jocong, jejreg atawa galing. Galing muntang omak Banyuan. Henteu gondrong mah. Duh ama. Gondrong sakadik mati nanawon, malah langkung manis, kata Wisna. Aduh. Wow. Hari kur tahun mamani tahun. Ke. Kumisna. Cing, kumisna. Saru wajeng kumis ama. Ay. Tentu, kumis sama mama juga sayang gaang. Jika kumaha tu kumis nanu ngajeprit, alit, rapi. Uloh, ari keur kasang sareng mamoni sagala rapi. Hog. Duh, ama, engal panggarikeun ama, engal. Aduh gelisanya na ama teh kabeku kabungah cu. Yen kiwari teh baris ngalaman parubahan nincak alam dewasa. Malahnya lepah dia pisan nu di arep-arep uang. Atawa ku satiap kon. Hayang nenjo nu jadi anak laki rabi. Samemeh kolot mulang kalam asal. Perkara satria nu kapicang camreunya tanon jodoh. Geus aya tulisan ti ajalina. Geulis. Kiwari ama baris lunta. Nu tiklari mapai laratan satria nu kapicang cam. Kiwari ama bakal lunta. Bakal. Neangan eta jajakan uka picang cam nukis aya dina impian. Waras teka pina damal kaulan umukia singka penak. Mudah-mudahan hok kadenya cicing dipade bukan ulah kamana-mana cu. Unyuk sumangga kabot lampah na. Sang bakawan bakas kabot ampane pekawan bakas pati nuntun pidal yang bakat ngetiang patusin impeni peningkang. Wah,
di tiangan sana jangkala kolong. Mira datang kami nari segera mira mau kocapa gentos kang cerita anjir usahkan kang wantan alas bahan nama salah sepingkan kina celah kanda bahan putra mahkutra din rasum anu kiwari nucu lolos nilar praja margi teker satu mutkara pangersaing kang rama sang prabu mandrabati supados rasuma enggal gerban margi baris di cung-cung lumbu jadi nalendra negara mandraka meraskan kaprabu ningkang rama lojung lolos naratin rasuma jog anyuk kalas bahan nebasa nyang saya nahanapun tangkal mantina agar tersana kocap raden rasuma anu lolos di Satwa samya padamuni marga satwa samya padamuni tumi bajroni wana marga satwa samya padamuni iya padamuni kagete nirahani ngali kagete nirahani Tenera sumanunya saya dinahana pentangkal mandira ayat di selebet ting alas banda masa alas pingkan dina calakan teman wajeng ratim nera sumalu mengisnya ulebet ting mana aduh ama prabu hapunten ya putra dalem ama rai putra dalem teh perancus nyin lampah nirja ngantunkan sugliming kasih rejeng kaduduh sames putra tetumut kapi uruk sepuh bahakan apa ngerasa ama nanging putra teru mau sisip kene kupang arti malarat kupang bisa naon atu hartos nemu meratu subung kupanemu ilmu lahir ilmu batin ama pon gitu putra kedah engal bojoan putra teh masih kene sepi ku ilmu ning laki rapi ama ama jauh kocap pegawan Bagaspati anggini pun miter-miter ngupadusi impeni pun ningkang putra dihin pinas tianyar pinangi dihina bahula pinas tiayuna wais pinas tikar sayang cuman para pegawan wak Bagaspati awas paningale yen wonten satria sangat depi mantira. Wah, katanya kuwabah kaulah kaya-kaya satria mangkrik.
Waspada Katon Nira. Katon Pawas Satria wonten ing wana. Bingah Nira aningali. Iya aningali. Kaget Raden Rasoma. Barangan ningali ayah Raja Raksasa di payunanana. Lajeng mekersana ngantika selepeting wardayam boten kakak dalilersan. Lakadal. Ia diharupun kaulah put ayah Raja Raksasa. Kapan kaulah tekir ayah di alas Pandawasa? Ngun kelonggan darwo paranting ngancik dedemit nujelimit tempat setan siluman marakayangan. Babu, babu. Lakadal. Uta, ngawon maksud sampean pang datang ke harupan kaula. Namanya terekam mangsa kaula, Uta. Olo, ilahar namun bangsa manusia tepung yang bangsa kula. Nugis ilahar disebut bangsa buta. Curigana tetang tu, pajate baris ngamangsa celah. Sopadahal tekabeh bangsa buta jiwana jahat atawa baru kiun daging jelema. Tapi ayah buta nuhadege najan pamulu jeng rupana susah kudu dipercaya. Jeng hari panggawe jahat atawa nute jahat mah temu ayana di bangsa buta bae. Di bangsa manusia kita kurang-kurang nujiwana bokbrok jahat jeng sok silihakan jeng papa da jalma deui. Lakal dalam babu. Lakal. Buta. Kaula teh nanyakeun babandingan antara buta jeng bangsa manusia. Henteu perlu sampean musik-musik dunya manusia. Nu ditanyakeun ku kaula mah. Naon maksud sampean pang mah datang ka hareupeun kaula? Wih, dari ia budak itu yang dibawa sawala. Teh ulanan Raden. Samemeh kaula ngajawab pananya Raden. Lewih tihula retumanya. Teja-teja sulaksana teja nira wong abecik. Sulaksana wong anyar kapangi. Sahaja dengan teh den. Kaula Narasoma putra mahkota negara Mandaraka. Raden Narasoma. Tapi lo. Tayo negara jawab pananya kaula saha sampean ti buta. Kal, yuk din. Ditanya ngaran katelah mah. Amate Bagawan Bagaspati. Asa ti patapan harga belah. Pangna ama datang kadiusanya na amate kerneangan. Hiji satria. Nukes ka impikeun ku anak ama. Kakasihna anak ama teh Endang Pujawati. Tapi sanggeus ngimpi teh tuluy si Nyai teh kakait atina ka iwat rasana. Tapi cangcang berang rejeng peuting. Ukituna ku ama teh kiwari keur diteangan eta jajaka teh. Sugan jeng sugan we ayah jodoh narek didahupkan jeng si Nyai. Ari ayeuna gok pisan jeng Raden. Sugan be atuh nu kaimpikeun teh diri Raden. Atina kituna wayahna be. Ayeuna Raden rek dibawa ka petapan harga belah. Babu. Yah. Kurang ajar pinatang. Apongnya sampean bangsa buta. Nepi ka buta rasa buta pangarti. Rek nyamarukeun antara diri kaula jeung bangsa maneh. Puh, kurang ajar. Sareatna maneh teh wujud teh buta. Anakna ge moal leuwih ti kitu papatutanana. Entong saingganing kaula putra raja ti Mandaraka, dalah bangsa cacah kuricakan kasebut bangsa. Manusia kudu kawin ka bangsa maneh mah aib jeung nisna ti basa eunana teh. Kurang ajar. Buta nyimpang apa mual? Wah,
Raden Narasoma wayahna daek tutek dibawa ku ama. Kurang aja awas. Matuin jaba apa-apa lu. Woi, matang kurang aja. Ya, au. Masalah. Mangatin apa nyeriusan di Raden Narasoma? Ien tekiat ngayuni tadi jayanana begawan Bagaspati. Lajung Raden Narasoma dipun sirep. Lajang dipun ayun lepetakan dateng endong pegawan Bagaspati. Wah asup kenyekana endong. Wah iya ama bebenangan cu. Wakasana Raden Narasoma dipun sirep. Lajang kabekta dateng petapan aur. Gabla. Wah. Rasuman kena sirup Bagawan Bagaspati. Dayan keupaya lali sari dumadi. Dingding tawis pangudang cerita awis ka gentos serius kacarius kia lurah Semar Badrana yang miwah pula putra sedaya ngujung ngiring ke Raden Pandu ke sana pada ngiring saya marah di negara Mandura mangga asra jingga udawala katut nalagare hei dawala lewat oi. Kehulangan aja aduh capek kuring dia nanya wah kuring kalonyo gua dulu aduh capek kehulangan lah orang di dihoyo halapun tangkal dah. Ini gue udah capek. Kena tinggalin ke bapak yang ulang susur weke. Sayembara Dewi Kunti Putra Nak Prabu Tumpaya. Jeroning wana marga satwa samya pada muni wah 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 waluh wis pelebah mananya pelebah leweng we yo mah aduh yo suku kuring nepikeun kaki tuh tenyo menirincuk itu kamu suku ing meniti bebak kieu naon ti bebek. Aduh jeng aus deh oi. Kapan ia mawa cai tadi wadahan kana botol. Cing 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 aduh. Cing selguk sewang. Pek kayaknya ta. Aduh. Ngonang ye cerita yo. Mengi seger kana awak da wala. Es pokoknya dah. Teh naga istimewa yo mah. Teh caboto onya caboto anu di selawi teh ya yes di selawi lain di selawi di ciawi goblok dua nalaga teh caboto wedalan selawi nu kasohor kamana meni gitu paingan ingun tuhnya ayana mas segernya ges nginun ceh teh capatol mah alah gue muni seger ayo tuh ayo nama orang susul bapak
Pak, daguan, Pak. Ay, kewajang. Allah kersana. Tos Wirun Siti Kawisi Geraja Tenging Kang Kapilamba. Begawan Bagas Pati sampun cumugin datang ketapan argerla. Wah, engalama. Wah, Lis, kelana jio ama bubunangan. Mana kelanan tunggu waktu tapan arga belah nyawasan pamundut putra nyai putri Suta pingah ngira ya ka kiri-kiri wah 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 mas mana mamana kelanan yudah di kantongan ku amate enggak tuh kira keluar kenenya manga kesana lajeng wae rati narasoma dikaluarkeun tina enongna pegaman Bagas Pati. Tah, iyo. Dadi sirep ku amate. Iyo lain. Aduh, laras ama ieu, laras telepat. Kata wisi nyang lagi parang rusak. Bo. Nepikeun kataliti kitu eta nya. Aya yeuna mah engal geura laan. Eta sirepna geura buka. Kuah mareti buka ieu sirepna. Lilir marabangunan. Lilir marabangunan kaget goneng selesai lare. Lilir sarene amung salanya. Rasoma barangan ningali ieu kabegawan Bagas Pati lajeng pundik nafsu nangagugeg amarah teh kamadahan babu lah kakala lah buta di mana ieu kaula teh buta wah kapan ieu teh dipatapan harga belah teh duh buta teh sudinya cis teuing. Kaula kudu naik kawin ka anak sampean. Pulangkeun buta. Tong wakang ngahina, Den. Nya ge bapana rupaan anak ieu. Da ari anakna mah meuni gulis teh. Tesuti buta, tesuti pulangkeun ieu kaula pulangkeun. Keh, Den. Dama ge moal dek maksa. Ngan bae samemeh hitep dipulangkeun, cing pek reret heula ta ka tukang, aya saha Raden? Lajeng parang direret ku Raden Narasoma. Pranyata aya hiji wanoja gelisna kawanti-wanti enana, taya papadana. Sakedapan mah olohok mangkadu. Raden Narasoma kapincut. Ieun ku ieu Dewi Pujawati. Lajeng we kersana Dewi Pujawati ngandika. Maja. Ama aya teh kersaeun Mas Sawios. Sina mulih bae ulah dipaksa. Ih. Gue da moal mamaksa ka nu teu da beurina ge. Buta aya ama.
kumaha yo teh? Ongko nyebut buta, ongko nyebut ama. Cing de kumaha den? Tuh, ama bade tumaros, dupi tawan ojak teh saha mah? Kapan ta anak ama anu ngaran Pujawati teh? Hayu urang mulang deui den. Sawios ama sawios ulah dipulangkeun deui ama. Iyi. Kumaha? Hogob atawa eutneuh? Aduh, ama, ama. Ai manawi teh teu kieu rupina endang Pujawati teh mah. Sawios sama putra dalem teh bade tetep tumetep we di dieu ama ngiringan sakresa panjenengan ama. Tak tage aden ulah sok gampang ngampas ai kitu kumaha ta sagaya daya ngiringan mesa kersa panjenengan heuh atuh ai kitu mah geulis Pujawati kaula nu suka ditikah ku Raden Narasoma ngiringan aduh. Datu ayayu nama ku amarek dikawinkunya pekainya singruntut praus lulus banglus paribasa kaca ising jadi kalewi kadarat sing jadi salugang tau pena panyeriosan dihin penas dianyar pinang dihina bahula penas diayuna geus kitu kersane yang maha agung Raden Narasoma jatuh kami kara Dewi Pujawati. Neng tina panyeriosan dina hiji waktos Raden Narasoma teh kata wis nuju bangun anu keur bingung teu manggih tungtung susah teu manghilbah lajeng we kersana angkat ka patamanan kalayan ieun diserangkeun ku ingkang garwa nyata Dewi Pujawati. Geuning katara pisan Kakang Narasoma teh bangun anu keur meujehna bingung teu manggih tungtung susah teu manggih lebah ngakunaon kunaon cing ku kaula bakal yen disampeurkeun rek ditanya naon ka sukranana lajeng we ieu Dewi Pujawati nyampurkeun ka Raden Rasoma. Aduh. Hanyakal. Hanyakal bulan usah itu enakna cahaya sumiratnya angan jagat rasa kaula teh. Tapi aduh. Kayuman kumalekmekna pepedut mega. Era temen kasurat temen ku wong akeh kaula kaula boga boga hanyakal kitu Raden Narasoma ieu nyarios dina sapeting werdaya teu kakedalisan nanging sering kaksa paripolahna ieu kauningaku Dewi Pujawati lajeng we kersana disampeurkeun oge kersana naroskeun naon anu janten kasesah mas raka pangeran panutan rayi kunaon salira panjenengan teh katawisna bangun anu keur meujeuna bang baluh kabu abot penggali gelis kadieu gelis Puspita Arum Jamangan Sukma si Kakang kunaon Kakang salira panjenengan tina teu cinta ka rayi. Ulah kitu cu. Kakang teh beaknya cinta ka salira sampean. Ngan kumaha? Ngan hanya akal. Hanya akalna. Hanya akal cinta Kakang teh teu saimang. Teu saimang kumaha kaula nu teu saimang kumaha? Mangga geura hayang cariyoskeun kieu geulis.
ai sampean cinta ka ama begawan. Kantenan cinta makan tenan, da poko eta nu ngayuga. Ai kakakang, kantenan cinta maka ulanun. Manawi kakang teh janten yen dahan pamuntangan merayi. Oh gitu. Jadi sarua beratna cinta najeng nyaahna antara ka ama begawan jeung kakakang. Lara sami tah. Ayeuna lamun ku kakang kudu ditimbang soal kasenangan, senang mana milu ka ama begawan jeung tibatan ka salaki cingpok. Nah, aya aneh-aneh teuing, patarosan teh aneh. Ih, lain aneh ieu mah. Tapi kakang mah hayang nyaho cing kumaha jawaban rai. Unyuk sumanga. Patarosan kakang ngeunaha-naha senang mana antara ngiring ka sepuh leujeung ka salaki. Kantenan nalika keur budak mah tangtos lagi milih milu ka sepuh. Nanging upami parantos dewasa matur parantos laki rabi. Tangtu lagi senang ngiring ka salaki. Jadi anak itu senang kini milu ka salaki nya tibatan ka sepuh. Laras. Kuayo nama data ya doi. Dahan pamuntangan rayi teh iwati salira paduka dalem. Syukur gelis. Ngan hanya kal. Kutaya nakasa imangan teh ya rayi. Naon dimaksad. Naon kakang. Kiek rayi. Kakang teh dina hiji peuting teh ngimpi di pasian lelepen kurama begawan. Lelepen emas murni. Mata batuna ditaretes ku belian. Tah, ayeuna bandingkeun emas belian dihijikeun jeung batu. Ting. Kahanya kalan kakang teh, emas jeung belian teh kudu meh aya batuna. Ieu batu anu ngajadikeun maleukmeukna kayaan eta ali atawa pilelepen emas teh. Jadi ceuk kakang mah teu aya kaseimbanganna. Jadi keradiku mahatu eta batu nu ngahiuman lelepen teh. Ah, batu lawe kudu disingkahkeun tamah. Laras, nanging naon hubunganana antara kacintaan kakang sareng impenan? Ayeuna mah kieu. Sae taroskeun bae ka rama begawan. Nyuhunkeun ditafsirkeun eta impenan kakang. Unyuk sumanga. Lajeng kersana Dewi Iyen Pujawati. Roma bae dateng pacabrasa. Wah, aya naon lucu. Aulanun, Kanjeng Rama, putra dalem teh jujur ngalaku ku Kakang Narasoma. Kedah naroskeun naon tafsirna impenan parantos ka impen ku Kakang Narasoma. Naon kitu? Ieu. Kakang Narasoma teh ngimpen di pasian lelepen emas ku Kanjeng Rama. Eta lelepen emas teh ditaretes ku belian. Mung hanyakal eta belian teh aya dina batu anu jadi indung panona eta lelepen nukikan ka mata kahiuman. Kana enahna eta belian katut emasna kukituna mata kuciwakeun kalayan jatuh harga diri anu ngangena eta lelepen kitu ama jauh. Barang ieu begawan Bagaspati Nguninga halimpenan Raden Narasoma. Begawan Bagaspati ngagebeg anu taya hinga margi seukeutna paraosan sang begawan kalahan luhur putihna. Sakedet netra parantos tiasa nafsirkeun eta impenan. Aduh. Tersangka temenan Narasoma nepikeun kakituna. Aduh. Dewa kang dumampara najan kaula wujud diu tapi hamuk kabobodo tenyu moal kasamara rasa. Yen tetela impian anu geus kaimpi
Keng kunarasoma teh jumujugna kana diri kula. Ngarasa hina narasoma boga mertua saperti kieu papatutanana. Gelis Pujawati, kaula nun ayeuna mah kieu nya. Sina kadieu we kakang maneh narasoma. Jung, unjuk sumanga. Jauh. Lajeng Raden Narasoma dipiwarang lebet. Iyen ka pacabraga kersana bakal ditarosku Begawan Bagaspati. Raden, nahanya Raden tegis ngimpi soal dibere lelepen ku ama. Laras ama. Syukur aih kitu matur Raden. Eta impian teh ku ama geus kaharti. Eusina kalayan maksudna oge geus kaharti ku ama. Tapi hidup teh kudu hariwang sumawana melang. Kudu meh ama bangsa buta, tapi ama teh teu buta rasa Raden. Jadi nu ngahieu man kana eta lelepen mas ti batu. Laras teh kapilona lama-lama. Yeuh. Anu dimaksud batu teh diri amanya. Laras ama. Ulah era-era kaset. Da moal naon-naon ama teh. Jadi kudu dikumaha atuh eta batu teh? Eta batu teh kedah dipiceun deui ama. Jadi hartina diri ama teh kudu dipaehan. Eta mah teu langkung ama. Ulah teu langkung kitu Raden, da ama ge ngarti. Hok kaset. Ama ikhlas ridho kudu mati dina waktu ieu. Ngan ama teh mihape we anak ama. Ieun Pujawati kasep unyuk sumangga ama sing percantene ka putra dalem ama. Nya atuh Raden, ai ama kudu mati mah ngan baik ieu. Ama teh hese ai kudu mati mah. Sanajan Raden puga keris pusaka ama moal bisa mati. Lamun ajian anu aya dina diri ama anu disebut canda birawa. Henteu lepas heula ti diri ama. Aya yeuna mah moal kagok asong, moal kapalang nyanya ah ama teh. Ieu aji Candra Birawa ku ama rek ti. Pasrahkeun ka hidep kop keur sampean. Ngan syaratna kadé. Ulah sombong adikku adikuna kasep. Duh, Kanjeng Rama. Jadi bade di ieun tetiskeun ka kaula ama. Nya kitu. Prak ayeuna mah ku ama rek dititiskeun ieu Aji Candra Birawa. Jauh. Lajeng ka sana ajian Candra Birawa dititiskeun ka Raden Narasoma. Ajian geus aya di Raden pek geura tawak ayeuna ama. Lajeng boten taha-taha. Pegawan Bagaspati dipun tawak. Ayeun déning Raden Narasoma mati sapisan. Aduh, taubat. Maha pun tegrama pegawai. Mas, aduh, ama kini ngepikin kaki lama. Putri Pujawati awu, nyeri hati lirik di sedih. Nyalu kalayon nerama. Aduh, taubat ama. Anu par, ngekini beti akhir. Ama mulih ngantunkeun putra anu tacan cacat di dama-dama tacan sebuah di pindah ama. Aduh, murid meci terhati geus geulis ulah dipaus di pikiran ulah bingbang kelawan harimbang Yai Pujawati tetep bakal dipikir waktu kata kalayan moal dinyanyeri karena dapet akan ngerasoma Pujawati, berhenti kali.
pina-pina teuing. Gelis geus bae. Ulah dipikiran teuing sabab ayeuna mah dihin pinasti anyar pinangi tihina baheula pinasti geus kitu kersaning Yang Maha Agung. Yen amati geus ikhlas. Yen ninggalkeun ieu alam. Dunya pikeun ulang ka alam kalanggengan. Mangga dina panyayosan. Yen Raden Rasoma nyanak ingkang garwa Dewi Pujawati mulih ka mandaraka. Nanging saparantosna di mandaraka. Kauninga Ulamana Prabu Mandrapati yen Bagawan Bagaspati parantos yen ditelasan ku Raden Rasoma. Rasoma lajeng diusir. Yen kedah ngajalankeun hukuman kalayan tekenging ngahiji kalian ingkang garwa Dewi Pujawati anu waktu sarita parantos digentos jenenganana jadi Dewi Satyawati. Sarios Bang Narasoma parantos tutup duki kalbah dia kembang piriti sedang makar tutup lawang sigodaha.